Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa'usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, wa saddid lisani wa hadi qalbi. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyaka wa rizukna fahma. Na'lamu bihi kaifa nunadika ya rahmar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwabar rahmatika wa ansur alaina hikmataka ya rahmar rahimin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal ardo binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah para sepuh para warga sadayana sakumaha biasa satu acan orang ngalaksanakan kewajiban sholat berjamaah sholat jumaah ayah sakedik penginten hancaknya anu mana hancak kita belum diaus kurang nyata wasiatul Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Ya aliyu ahabbul ibadi ilallahi ta'ala abdun sajidun yaqulu fi sujudihi rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya aliyu hai ya ali ahabbul ibadi ari nu pang dipikarido dipikarido na hamba-hamba illallahi ta'ala munggu Allah ta'ala eta abdun hamba sajidun anu sujud yakulu anu dadau anu maca ya abdu fi sujudihi dina sujud nasi abdu kana awasan inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dina fikih nya dina hadis terangkeun seueur redaksi awasan dina palihan sujud deh mung urang dikapungkur keneh, dialit keneh, diajarkan ku sepuh urang, ku guru-guru urang dina palihan sujudna subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wa miningal dina palihan hadis seueurnya sanes eta wae mung para ulama-ulama nu ahli dina bidangna anjeunna ngempelkeun sekian banyak hadis dipilih we anu paling utami dari napalihan sujud mah anu janten pardu anu janten rukun mah sujud sareng tumaninahna anapon awasan dina lebet sujud lebetna teh kana sunat gitu. Tapi sanes hartosna nyepelekeun sunatnya mung dina palihan kata ieu dina hadis ieu mah salah sawios awasan dina sujud teh sapertos kieu Robbi inni zalamtu nafsi faghfir li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tangge dina sapali hadis diterangkeun saat yang paling dekat seorang hamba dengan Allah teh nyaeta ketika sujud. Mata kanggo urang kecuali imam ya, kecuali imam upami urang janten makmum atau napi urang sholatna nyalira dina sholat sunat teh-teh khususna dina sujud terakhir bade tahiyat akhir. Nah itu tadi dianjurkan sing lami gitu. Lami teh sanes lami nundutan tibra gitu. Tapi sing seueur ngadoa didinya dina hadis nage nya anu kirang langkung we
sinyal yang paling kuat gitu seorang hamba konek sareng Allah teh ketika sujud gitu. Nah, jadinya nuju sujud eta biasa urang ngawas heula subhana rabbiyal a'la bihamdihi teh 3 kali minimal. Terus urang ngadoa. Mangga doa naon teh? Da urang teh rumawasnya jalmi. Anu seueur kaperyogian. Bade urusan dunya, bade urusan akhirat mangga teh teuing. Mung dina palihan ngadoa nuju sujud di lebet salat mah. Ya wayahna upami teh mah urang teu tiasa ku bahasa Arab, ku bahasa urang kan ulah dikedalkeun di lebet mana we. Upami urang teu tiasa ku bahasa Arab nya bahasa Arab, teu tiasa naon anu teh tiasa diucap dikedalkeun kitu. Anapun ku bahasa selain bahasa Arab mah, eta mah dina lebet mana urang nuju sujud lami. Emang dianjurkeun pisan gitu. Ngan syaratna naon bae teh? Upami urang salatna bukan sebagai imam. Upami urang sebagai imam mah bangken janten mah janten tekening kecuali di nyungkeun heula izin gitu ka makmum. Salat ayeuna mah nya sujud nu terakhirna urang panjangkeun gitu. Kan ayeuna teh wah cenah nuju seueur musibah nuju anu kumaha setuju sadayana setuju nya setuju mangga aya we sa urang imam sanes teh setuju kan ayeuna teh abdi teh nuju istirahat damal. Lamun lami-lami teuing abdi kan engke damang abdi gitu. Jam masuk janten telat teu acan tuang teu acan naon gitu. Entah dina palihan ngimaman salah satu adab-adab ngimaman teh komo upami makmumna makmum anu sanes goirul mahsurin dina bahasa fikihna mah makmum anu umum gitu. Eta mah ulah panjang-panjang teuing salat teh kecuali anu mahsurin teh sapertos ieu imamna teh makmumna santri-santrina unggul di pesantren emang teh aya kaperyogianna naon upami masjid sapertos masjid jami di dieu nya di Al-Fadilah kan aya nu damal teh aya nu anu seueur kaperyogian anu nuju di tengah-tengah perjalanan upami dipanjang-panjangkeun ge ngaganggu gitu karena jadwal-jadwal anu sanesna gitu. Kan kasab deh hukumna wajib jadi dianjurkan gitu nggak imam teh seringan mungkin gitu upami emang di lingkungan sapertos ieu upami lingkungan khusus mata sawios panjang gitu. Malah Rasul kan tos negor salah sawios sahabat ngalaporkeun ka Rasul hilap deui nami sahabat nama sahabat eta teh panjang pisan gitu ngimaman teh sehingga para jamaah teh kesel gitu. Janten naon kukulutus gitu. Nya akhirnya ku Rasul dipanggil. Apatan gitu. Nah ari anyu teh nyeun fitnah agama. Tong kitu ari ngimam teh nu ringan-ringan we gitu. Eta sapertos kitu. Tawih deui dina palihan sujud ngalamikeun sujud kanggo ngadoa nya upami sebagai imam mah nu tadi teh nya kada aya izin ti para makmum upami urang selain imamah we mangga sing warag. Nah itu salah sawiasna awasana teh robbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Urang alat berkah hartosan. Robbi nun gusti pangeran abdi inni sayaktos najisim abdi eta zalamtu parantos dolim abdi nafsi kana diri abdi. Faghfir li atuh mugi ngahapunten gusti li ka abdi dzambi kana dosa abdi. Fa innahu mangka sayaktosna tingkah sareng kalakuan eta la yaghfiru teu aya nu tiasa ngahapunten adzunuba kana pirang-pirang dosa ila anta angin saha Gusti. Da hartosna nya. Ya Ali alaika bi salati duha fi safar wal hadar. Ya Ali hai Ali alaika kedah netepan anjeun ka diri anjeun bi salati duha ku salat duha fi safari dina nuju kaayaan perjalanan wal hadori sareng di lembur tah salat-salat sunat teh benten da dina palihan urang nuju ngayakeun safar perjalanan anu cumpon sanad jama sanad qasar teh kan bujeng-bujeng salat sunat qobliyah ba'diyah salat fardu oge aya diskon gitu.
di qasar teh anu 4 rakaat janten 2 rakaat. Kumaha upami qobliyah ba'diyah katanda? Dina nuju palihan safar kitu. Lawan margina anu wajib oge di qasar eta pamunu sunat tah kecuali salat duha sarang witir. Dina salat sunat duha sarang witir mah Kangjeng Rasul di lembur atana pinuju perjalanan tarangantunkeun salat duha sarang witir mah. Matak dina ieu wasiat Kangjeng Rasul ka Sayyidina Ali kade amanat duha mah tong dikantunkeun. Mung dina palihan salat duha aya kautamian nya, aya kautamian tempat sarang kautamian waktos. Utamina di mana? Salat sunat nu sanes mah utamina salat di bumi nya, sunat. Upami duha mah salat sunat anu utamina di masjid, eta kautamian tempat. Upami kautamian waktos salat duha mah pami ayeuna mah sekitar tabuh salapan sapuluhan nya. Kitu. Mun tiasa gabungkeun kautamian waktu sareng kautamian tempat. Tapi kan abdi mah didamel. Takumaha upami didamel tiasa ngalaksanakeun kautamian tempat tapi kautamian waktu teh kalaksanakeun tiasa ngalaksanakeun kautamian waktu tapi teu tiasa di tempat di masjid. Eta mah upami bentrok antara kautamian waktu sareng kautamian tempat anu dii pilih teh kautamian waktu sih. Abdi teh tiasa di masjid tapi paling oge tiasa teh tabuh setengah tujuh gitu. Setengah tujuh kan terlebat karena kautamian sok sanos sah sholat duha. Gitu. Abdi mah tiasa gitu tabuh salapan sapuluh paling oge di kantor teh tiasa di masjid. Nah, mending keneh anu dilaksanakeun tina waktu anu utami teh. Gitu. Nyamun tiasa mah dua-duana. Nyat utami waktos, utami tempat. Seueudah dina palihan kautamian salat duha teh. Gitu. Disebutna ge sapalihin riwayat mah salatul awabin nya, salat jalmi-jalmi anu tukang tobat, ciri tukang tobat jalmi-jalmi tukang tahajud. Malah aya hiji riwayat. Dauhan ulama. Kan jalmi teh aya istilah leubeuh yuni nya. Leubeuh yuni teh teu kaur gitu. Babari pisan kausap jin gitu. Ngagerbeg gitu. Nah, di alam jin oge aya jin anu leumpeuh yuni sapertos kitu. Kumaha leumpeuh yuni na teh ari urang mah nya manusia leumpeuh yuni teh ku jin, ieu mah jin leumpeuh yuni teh ku jalmi. Jadi jin teh sapertos jalmi ngagerbeg kasurupan. Teteh ge sami jin oge. Tah, jalmi anu sok tukang duha mah napasna oge upami kena kahirup ku jin anu leumpeuh yuni tah si jinna teh janten kasurupan ya. Masana lemah gitu. Entah dina palihan kakiatan eta nya dina sapalih hikmah sapertos kitu jalmi anu tukang duha jalmi duha moal pepenak sareng fakir sakumaha hebatna moneter sakumaha hebatna krisis ekonomi sakumaha naon namina teh situasi aina pandemi nu kararitu ah moal kapangaruhan jalmi tukang duha mah aya we rezeki teh. Eta janji Allah janji Rasul anu mustahil bohong. Saur Kangjeng Rasul sampe bade dina perjalanan bade di luar bade di lembur duha ulah dikantunkeun. Fa innahu maka sayastosna tingkah sareng kalakuan eta ida kana di mana-mana kabuktosan ya naon yaumul kiamati dinten kiamah. Yunadi mangka di bakal ngagero saha munadin jalmi anu ngagero min pauki safari jannati di luhureun surga anu mulia. Tangkete di akhirat menuju kiamat aya panggilan kan upami dina di bandara ya. Attention gitu perhatian nah, kayak gitu sami di kiamat aina alladzina kanu yusalluna duha. Mana jalmi-jalmi nu tukang salat duha teh? Tah, jalmi anu di dunia na tukang duha otomatis ngararadeg gitu. Jalmi nu teu tara duha mah sok sanaos hoyong ngadeg teu tiasa ngadeg harita. Udkhulu min babid duha. Jig arasup aranjeun kabeh dina lawang duha. Kita kan dina palihan surga teh aya 8 lawang jadi kata palih riwayat. Salah sawios gerbang duha ayeuna teh nami babu duha eta mah khusus kanggo jalmi-jalmi ahli duha
pek arah rasul ka surga melalui gerbang duha. Disalamin kalawan salamet, aminin tur anu aman. Wa ma ba'asallah, ayat 2 menit deh segitu-gitu deh. Mana? Kamu jangan adan, tak kita kira. Biasa didugikan. Hapunten dina sagara kakirangan. Mudah-mudahan aya manfaatna kangge urang sadayana, janten motivasi kangge ningkatkeun ibadah urang sadayana. Sakumaha biasa. Urang tutup doa. Mudah-mudahan segala rupi pamaksadan, cita-cita, harapan, sarang doa-doa urang anu sararae anu tiasa ngabantos ngajurung kana kabagiaan kasalametan dunia akhirat, sing dihasilkeun, sing dilancarkeun, anu gaduh kabingung, kasesah, kalarpet, mudah-mudahan si ingal-ingal dikentosan ku kabingan, ku katerbukaan, anu nuju teu damang wargi-wargi urang, mudah-mudahan aranjeunna sing dipaparinan kasobaran kakiatan, sing enggal-enggal didamangkeun deui anu parantos ngantunkeun urang sadayana, sepuh-sepuh urang, wargi-wargi urang, guru-guru urang, ikhwanina ladina sabakuna bil iman, mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna sing ditambi-tambi rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge teu hilang ngadoa kanggo putra putu turunan urang, mudah-mudahan dijanteunkeun jalmi-jalmi anu saleh-salehah, ahli ilmu, ahli amal, ahli keikhlasan, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin nabiyul mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jalibatan lil khairat wa dafi'atan lis sayyiat. Naqra'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Terakhir panginten laporan kas Masjid Al-Fadilah. Periode 28 Mei sampai dengan 3 Juni 2021. Saldo sebelumnya Rp3.182.600. Pemasukan kenceleng Jumat kamari Rp1.508.000. Terus impak di kersana Bapak Miharto Rp500.000. Pengeluaran kanggo rutin Jumat Rp250.000, kanggo marbot Rp400.000. Saldo terakhir Rp4.540.600. Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsira. Insyaallah naon wae anu dititipkeun ku para wargi sadayana, insyaallah dimanfaatkeun ayeuna nuju proses pembangunan lantai 2 nya madrasah. Mudah-mudahan sing dipaparinan kalancaran. Sakitu nu tiasa dideugikeun, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Haji Endang Nawar.